tahdiya lawana dan Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ayyuhalladzina usikum wa nafsi bittaqwallah. Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah lakum tuflihun. Para pengurus Masjid Al-Ihwan Anukusim Kuring, para bapak, para ibu, ahli pengawasan anu dihormat Kusim Kuring, mudah-mudahan sadayana dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sangatkeun ka Allah Subhanahu wa taala mana kersaning kudrat irodat mantena urang sareya tiasa ngalaksanakeun salah sawijining kewajiban di Allah. Eta milai ilmu salat miwa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sahabatna ka umatna mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeunna anu kenging sepatna. Para bapak para ibu sarta acana pangosan kawitan mangga urang buka heula ieu pangosan pangosan basmalah sareng niatan calik di masjid itikaf sareng takarrub Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa biadal masjid takarruban Allah madum tu fihi lillahi taala. Atau satacana pangasih kawitan sakumaha biasa urang najat Allah. Mudah-mudahan sim guring sakeluarga para bapak para ibu ahli pangosan khususna umumna kaum muslimin wa muslimat di Leuseung Indonesia di mana bae atau di dunia kaum muslimin mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik magfirah rahmat ridona padlahna barokahna surgana Allah pastikeun ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang disehatkeun jasmani rohani utamina mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun ku Allah hamba Allah anu salihin salihat amal mutakin amalan bahagia dunia akhiratna. Wargi-wargi urang sadayana saat ini pasian cocobi bahwa tak menglahir tidak mengbatin wabil khusus kamu yang tidak mengisi Kang Dayat punya Kang Dayat Bapak Amin Madewi ya. Pak Dede alhamdulillah Pak Nasdaman Ibu Dede nya main itu sehat. Susah disebatan nama umum nama sahabat nu damang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyebut kana panyawatna gentosan ku kasehatan utamina mudah-mudahan teu damangna sing jantan kiparot kanggo dosa aranjeunna. Ibu-ibu anu hamil mudah-mudahan sehat ibuna murang kalihna utamina dijaga ku Allah diraksa ditanamkeun dina manahna murang kali kaimanan ka Allah ka Rasulna waktosna lancar salamat ibu murang kalina utamina murang mudahan murang kali siang jenken murang kali soli sholat berusus yaitu ibu Wawat ibu Amel ibu Eis ibu Opi ibu Dedewati ibu Uwai ibu Uwai itu senangkan Eis mana itu Eis Bang Nana atasnya tos ibu Yati ibu Eli Nurlia ibu Ela dia tadi pejang pe tana ya Pak Dede ieu geus damang ya katanya alhamdulillah nya di perbaru dia ya datang mudah-mudahan nu sebatan name mudah-mudahan ku Allah sagede deui dilancarkeun seurusanana urang sadayana nararaga ngaksanakeun kewajiban ti Allah. Oke para putra putri urang putu urang utamina murang kali urang dina dinten Senin pangintennya bade ngalaksanakeun ulangan mudah-mudahan dilancarkeun sing karenging ilmu anu manfaat barokah utamina urang sadaya ku para putra putu urang diangkat derajat ku sabawa ilmu dina ragam yali pakasaban tukang dagang wong tani bagian negeri pesestana buruh kurian nang manggurna mudah-mudahan ku Allah ka keung pakasabana Allah memberi niji anu jembar ruas barokah masalah dunia sing aratna ke urang sadayana mudah-mudahan dijauhkeun tina bae dunia akhirat akhirat utamina covid 19 mudah-mudahan diangkat ku Allah digentosan ku keamanan kamakmuran ka tentraman mudah-mudahan Indonesia dijaga negara badatun thayyibatun warbul ghafur karun-karun urang sadayana nu parantos mulih
ayunan urang wabil usus panginten ngapapun di tempat kuguruang sadayana kiai Muhammad kiai Jena Mustafa kiai Nang Sepedayat jangan dodo jangan aan sabaik guru-guru urang sadam mudah-mudahan aranjeun ngumburna ditampi iman Islam na imbarosana penempatkan bolohnya tempat dan pinu kumagfiroh rahmat Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan makbaron jana rodotun min riadil jana pamaksadaan urang sadayana nusai mengu Allah mudah-mudahan Allah mengubung ijabah minah urang sadaya dibahagiakan dunia sang akhirat nabi barokatuh mikuran al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila dhati nabil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ajma'in wa bihi wasami kirami syai'ul laumul fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wa sahabat wa tabi'in wa tabi'in tabi'in bi ihsan summa ila ulil umam wa musannifin wa sahabat wa sahin khususan ila sa'dum qadil jin qadda sa'sinu kiai yajibun sabana kiai Gawa dunu bau mana pan bisa pati mana bau mem saya lama apa tiha. Aud bilai mina syaitan ya raji mismilai romani rahim. Alhamdulillah rabbi alamin romani rahim malik ya midin. Ia kan beria kena seni di nasirat mustaqim. Sirat aladi nanam dalaihim gairi maghribi alim aladawi. Sumaila roya bayna wamadin wajinul jadatina. Khususan ila ruhi sebatan bu karhun bu Allahumma qbil umaram wa ma bi ma banum salam al fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma rabbana syahdi bi basyashfi asfi asfi anta samil asfi ila sibawga sibal la yughri rizqaman Allahumma inna na'udzubika min judi bala wa dar ghi syaqosil qad wa syamata dilada Allahumma ansurna baina qadain wa aftalana baina qurbain wa aqbilana baina qurbin warhamna bin karim rajukna bin karim wa dina wa najina min komidomin Allahumma inna jaga wa natawadika bin nabi gina min rumah ya Muhammad ya tayo bahagia kena bisa dunia sari Allah rindu kudarana pasuki Al-Fatiha A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin a'udzu billahi minasyaitonir rajim ngabu Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul may yakluukum billahi wan nari minar rahman. Qul may yakluukum billahi wan nari minar rahman. Bal hum an dhikri rabbihim mu'ridun am lahum aliyatun tamnahum min dunina yastati'un nasra anfusihim wala hum minna yushabun la
Bal matana ha'ulai wa abahum matta tolaimul umur. Bal matana ha'ulai wa abahum matta tolaimul umur. Apala yarona anna natil ardo nangkusuha min asrapiha min atrapiha apa humul ghalibun innama unirukum bil wah qul innama unirukum bil wah wala yasma'u summud du'a iza ma yunzarun wala immasatum nabqatum min azabi rabbika layakulunna ya wailana inna kunna zalimin wala immasatum nabqatum min azabi rabbika layakulunna ya wailana وَنَدْعُو الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمْ نَفْسٌ شَيْئًا وَنَدْعُو الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمْ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ هَمَّةٍ مِنْ خَرَدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ هَمَّةٍ مِنْ خَرَدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ وَهُمْ مِنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ وَهُمْ مِنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنْزَلْنَاهُ apa antum lahu munkirun apa antum lahu munkirun walaqad atayna ibrahima rusydahu min qabl wa kunna bihi alimin idqala li abi wa qawmihi ma hadithamatilul lati antum laha akipun idqala li abi
wajadna aba'ana laha abidin. Qad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalim mubin. Tar kadinya we nya. Bismillahirrahmanirrahim tingali. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad lahum ka jalma-jalma anu ngaguguyonkeun man saha jalmana man saha yaklu yaklau gitu nya yaklau anu ngaraksa yaklau anu ngaraksa jalma kum ka aranjeun bilaili dina waktu peuting wan nahari sareng beurang. Bilaili dina waktu peuting wa nahari sareng dina waktu beurang minar rahmati ni roh ti minar rahmani ti rahman ti pangeran bageran minar rahmani ti Allah nu bageran balhum balikta jalma-jalma anu ngaguyonkeun an zikrobihim tina nyaritakeun tina elingna ka pangeranna ladina syahiru muridun eta ngabalieur kabeh muridun eta ngabalieur kabeh amlahum naha hamjah lil inkari anana alahum amlahum sami sareng alahum artina alahum naha tetep pikeun jama-jama sahiru alihatun ari pangeran alihatun ari pangeran tamna anu nyegah pangeran hum kaladina sahiru min dunina tisalianti kami la yastati'una mual mampu itu alihah mual kuat itu alihah nasro'ang pusihim kana nulungan diri-dirina itu ladina sahiru walahum sarang tepikin jamin sahiru atanapi kupar minna tina adab kami yusabun eta ditulungan eta diraksa ditulungan balmatana baikna masihan pangbubungah kami balmatana baikna masihan pangbubungah kami haulai kajama-jama anu kupur sahiru ngaguguyonkeun anu kupur mangga wa abaahum sareng ka bapa-bapana jama anu kupur hatta tola sehingga panjang alaim kaladina syairu kaladina kupur jama-jama kupur naon al umuru yuswa naon al umuru yuswa 1000 tahun ya 1000 langkung 800 apalah ya runana teringali jama-jama kupur anna kana kami nakti ngadatangkan kami al ardo kana bumi nangku sungurangan kami akan ardo min asrofia titung-tung-tung-tung na itu ardo apahum najama kupur al-golibun eta nungalindihkan kabeh al-golibun eta nungalindihkan kul ucapkan ku anjen Muhammad innama udirukum sayakusna amningsianan kami kumkaranjen bil wayu kalan wayu ti Allah wala yasmau sareng teu ngadenge sasumuanu torek sasumuanu torek doa kana doa iza madina perkara yung dorun dibere peringatan itu jalma-jalma nu kupur wala immasatum nabmatum min azami rabbik
ulain masat lamun kenahum ka jama-jama kupur naona potun kajanian naona potun kajanian min azamin rombika tina siksa pangeran anjen Muhammad layakulunna tangtu nyarita jama-jama kupur ya wailana duka cilaka nabi sadaya duka cilaka nabi sadaya inna syakna kami inna syakna nabi saya kunna ayah bisraya dolimin etanu darolim wana do'u sarang nyimpen kami alwawa almawazina kana pirang-pirang timbangan wana do'u sarang nyimpen kami almawazina kana pirang timbangan alkisto anu adil liyomil kiamah dina poya kiamah palatud lamu jeng muali dolim sanap sun awak-awakang sayan kana perkara naon oge wa ingkana sanajan aya amal wa inakana sanajan aya amal miskola batin sa timbangan siki min hordalin tina sawi ataina ngadatengkeun kami bia kana itu miskol timbangan sikinya ditadangan ku Allah wa kapas sareng cukup bina ka kami naonana hasibina anu ngitung-ngitung hasibina anu ngitung-ngitung ku Allah ditung-ngitung buka de walangkod ataina nyatana masian kami nu agung Musa ka Nabi Musa wa Haruna sareng Nabi Harun Al-Furqan kana Torit Al-Furqan kana Torit anu jadi pemisah antara hak jeung batil Furqan teh wadiaan sareng jadi cacaan wa zikra sareng pitutur lil muttaqina pikeun jama-jama nu taqwa allazina tegasna jama-jama ya syauna anu mikasieun jama-jama robbahum ku pangeranna jama-jama ku pangeranna ka pangeranna jama-jama bil ghaibi dina waktu nyorangan dina waktu nyepen goib pilkola dina waktu nyepi wa umsar ngejama-jama minasati tina kiamah musyfikun etasariun wa zariya Quran dikrun etapi tutur mubarakun anu diberkahan anzalna ngalungsur kami ukana Quran apa antum naranjen laukana Quran mungkirun etanu mungkir kabeh ngabalieur mungkir nolak walangkod ataina nyatana masian kami nu agung Ibrahim ka Nabi Ibrahim rusdahu kana hidengna Ibrahim pinterna Ibrahim rusdah teh hideung pinter Ibrahim min qablu tisame dewasa simame baleg Ibrahim wa kuna sareng aya kami wa agung bihi ka Ibrahim alimin eta anu ninga izkola dina waktu nyarita Ibrahim li abihi ka bapana Ibrahim wa qomi sareng ka qomna Ibrahim ma eta naon ditamasil ari pirang-pirang patekong bah hei kom naon iya pirang-pirang patekong alati anu antum aranjen lah kana eta tamasil akibuna calik bari ya, bari nyembah ini patekong eta gitu tuh calik nah gituannya di iya cek Ibrahim eta Ibrahim kadarkeun dina waktu dikene nya nanti encan dewasa eta patekong ngajajarnya mata kayak dina kaharep ining dibejakeun patekong 360 teh dicacar ku Ibrahim mah disampaikeun we ieuna teh patikna teh dinupang badagna saha cenah nu ieu teh nu naon anu ngaruksak patekong teh cenah ceuk eta teh nini tah ngabijaan teh seurang pemuda cenah disebut Ibrahim panggil Ibrahim ku nini dibejakeun Ibrahim saha cenah naon nu ngaruksak patekong pangeran kami teh
ari maneh mah nu ngaruksak mah tingali rajana atuh pan patikna ge can naon nyampaina ieuna sok tanyakeun lamun bener raja silaing mah ngomong. Berarti Ibrahim teh naon? Ngagegeukeun bahwa jelema naon patekong teu bisa ngomong, teu bisa ieu naon? Disaram, disaram geus lalieur. Nya. Bareto nya kemujahiliyah teh akeuna. Tah ieu naon patekong ge naon? Anu naon antum laha akipun caralik bari naon ngibadahan kana eta patek? Kalau nyarita itu kaum, bapana jeung kaumna wajadna menakan abis sadaya abaana ka bapa-bapa abis sadaya laha kana eta patekong abidina eta nyembah ngibadahan ngibadahan kabeh. Kola nyaros Ibrahim laqad kuntum nyatana aya aranjeun antum tegesna aranjeun wa abaukum jeung bapa-bapa aranjeun fi dolalim mubin dina kasasaran anu kacida. Ya heuh atuh da geus buguh naon dijieuna ge tina naon kai bari teu bisa ngomong teu bisa gerak kayo di naon. Kitunya geuningan ari dina film India tingalinya. Ah ieu nya urang sadayana tos lah tadinya. Urang surakeun tingalinya, Bu. Tah ieu teh bidau Allah jang pipih Allah naroskeun. Muhammad ucapkeun ka jalma-jalma nu kafir, nu ngaguyonkeun kan agama. Saha nu ngaraksa, nu ngajaga aranjeun dina waktu peuting jeung beurang tina adab Allah. Saha? Moal anu bisa nya iwati saha? Dat Allah Subhanahu mata kurang di mana lamun tos gugah ieu teh naon? Perlu macap gugah bobo teh naon? Alhamdulillah ahyana badama tuluy alhamdulillah roda alaya ruhi wa apani pijasadi wa adinali bidik rihi alhamdulillah roda alhamdulillah saya puji roda nunggis balik ngabalikin lah di Allah alaya abi ruhi kana roh abdi pandina waktu bobo mah rurang teh naon ayanya dijaga ku Allah dina waktu subuh komo ieu namanya subuh teh lah barerangan bae nyening euy kumaha subuh teh jam 4 teh nya karek ieu tah nu ngajaga teh saha teu aya iwal tidat Allah nu ngaraksa teh dina peuting jeung beurang teh saha Allah subhanahu kumaha lamun cenah dina ieu tafsir inna jalbikum la ahada ya pengudalika moal aya hiji saurang ge anu bisa ngahalangan lamun teh mah Allah nurunkeun adab dina waktu peuting atane beurang disintreuk ku Allah nya sa ketret oge di mana di kidul teu lanya geus krepek ningan laut teh ngarep karek dinaon karek disintreuk saeutik nya moal bisa iwati nu ngajaga nu agama saha dat Allah subhanahu wa taala jama-jama ai kafir mah disingsinan ge nya ku adab Allah malah lunkar we sok dina waktu kesa keudeung deui nya malem naon tahun baru kade nyinenti keur urang Islam sim kuring di pasihan ku guru sepuh di Tasik yeuh keur urang Islam mah dina taun baru teh tong kabawa ku sagala bisi kaasupkeun kieu mantasabaha biqaumin pahwa minhum sajalma anu pipiluan jeung orang kafir nasoro jeung ieu eta jalma teh termasuk di golongan keneh ngajitog ke panganaran teh tong waka taun baru adenya
tasabuh jang nyepi kade ya bijak sarujeung samaluk ngaramekeun ieu luh ajengan sepuh Tasik Kang Ibon ajengan sepuh kitu sami komo mengucapkan ieu mah ka jeung si tewak cingguri ya kade nya hart urang maya dijaga dirawat kurang ngual naon peuting beurang pangajian ulah ti soledad ku perkara anu teu sapira keun aya kene waktu barudaknya kade di TK ke bisi ka Pangandaran kade antoskeun heula saep keun heula nya ulah sok paripilweun nya waterboom ka ieu cingla da aya keneh waktu nya gatrame tulun mari lu orang Islam teh marapak di taman di ieu nyeureuk ieu deuh eta jelema ceken kade kade ieu ieu urang ieu pan urang teh ku kolot urang teh nya Kiai Haji Muhaimin kapungkur peuheur pelajaranna teh Pak karena kebenaran teh kade urang teh nya barudak urang kade jaraga sing naon sing heueuh sing ngajaraga sing bisa ngetanya nah balhum an zikirobihim barikta jama-jama kafir tina inget ka pangeranana nah tina Quran muridun ngabali ngabali jauh hanya bu karena pangosan mabere lila sakmeusan ge cuk bu nong teh lila pangosan ah mau ngaji deui ku Pak Amanon lila kesel kesel ah itu ngaji ah nah kesel cenah lila mah jaji nya karena pangosan mah beda jeung karena naon karena rura-rura sok karena hura-hura mah pan cerita dina iya ya simburi mah terus terang modelna Agustusan kade model nerapkeun ieu sakan tenan punten bujak eta teh alamat Nasroni diparake ku urang lampu diskotek ka Semarang nya teh karengin urang teh keureun eta teh ciri isna Nasroni di ieu ku urang nya sakan tenan bisi bisi ba bisi digusur ah keun bayar kareuheul ka paoge daripada naon ke nah cenah teh dibejakeun tapi kue hampir natanya eta tanya kurang sadaya sing naon sing ah gusti kade bisi ieu urang toba deui ku naon we atuh sugan ieu mah bakat loba duit sugan nyeun bugis gantung-gantungkeun raginang gantung-gantungkeun bari ngeunah mangpaat nong meureun nu lapar meureun kot lapar kot nah entahnya orang poho bae euy Pak teh bae rek di ieu ge ah da bisi naon pan eta teh lampu eta teh naon nu orang nu orang-orang naon cara kelan ku urang da sareuri orang ieu mah bab di lamun orang Islam ku perang diajak perang kafir ge mikir 200 tahun perang salib 7 kali tingali Islam jeung Kristen 7 kali Islam menang genap kali Kristen 1 kali naon sababna Kristen berpikir lamun orang Islam diajak perang Islam dina Islam aya ayat di mana perang aya jihad surga bagana matak moal naon moal eleh orang Islam tapi ku budaya ku etaeun taktik Islam saeutik-saeutik cek Rasul orang Islam bakal nuturkeun kana budaya Yahudi yang Nasrani saeutik-saeutik ieu urang teh kade keun we ieu mah teu dibejakeun bisi naon bisi pa nah teu dibejakeun pa bisi engke teh
ta ieu mah kade tasabuh teh mana ya ge man tasabaha bi qaumin bahwa minhum dehnya ulah sembah ya geus dibejakeun mah mudah-mudahan urang kaleuhur mah ya. Saya muridun anjeun. Tah tuy Allah ngayos kieu. Amlahum naha alahum. Nah aya pikeun jalma kafir teh aya pangeran anu bisa nyegah tina adab kami. Aha. Nya nepi ka sehingga naon? Jalma-jalma kafir teh teu ngabiadahan teu naon ka Allah Subhanahu wa taala. Ah. Maka naon? Cek Allah naon la yastati'una nasram moal bisa nulungan moal mampu eta pangeran-pangeran naon nulungan karena dirina jama-jama anu kafir. Nah geus di naon geus ku Allah diturunkeun adab mah hancur jeung naonna jeung sesembahan nananya nu disebut pangeranana ku Allah mah moal bisa nulungan moal geus naon geus Allah masihan mah walahum minna yusabun sareng teu jama-jama kafir tina adab kami teh eta bakal ditulungan lah geus datang mah kejet ku Allah nya kan kitu. Jadi di mana geus naon geus aya adab Allah mah di mana anu jama anu doraka jama anu soleh ge kabagean nya mantap digejetkeun we dengan kaum-kaum manusia teh acan ieu nya aya di dinya tukang ibadahna teu ieu tapi naon tah teu komo ngantep mah ih daku Allah teh di naon dilungsurkeun we adabna nya matak moal anu bisa ngajaga tina adab Allah sok mana pangeran naon la ta uja lah jeung teu bisa ngomong teu ieu ge nya geus teh taeun bararah etaeun manehanna ge geus buku dijieun baik ka teu malikir we jelema teh nya heueuy patekong teu bisa ngomong teu bisa usik nya di naon aha di sarembah ta ieu teh kacida oon we nya moal ayana matak disebut teh naon jahi bodoh nya jahiliyah teh nya. Nah, alhamdulillah datang karena Kangjeng Nabi Muhammad dina alam ke kapoekan jadi naon alam ben caang ben deh bal matana balik ka kami mere pangbungah ka jalma-jalma nu kafir jeung bapa-bapana ku pasian nikmat ku Allah nya sehingga panjang yuswana teh Bu nya oh di mana panjang yuswana teh nya tah teu naon teu eling we ka Allah teh pa dina hadis nimatani magdudun pihima kasirumenas dua nimat numatakan nipu ka jelma asihatu wal firogu jadi urang sehat teh sehat asa menang saha urang kareng sia asa menang bu ya urang sholat ya panjang keneh umur urang teh karek 70 tahun ke 80 tahun bu etan kang pengayan ngora keneh masih keneh nyase lobana teh urang teh ngarina teh naon nya sehat asan urang tuli naon yuswa asanu urang teh nyaho wae ku Allah mah nya dibere ieu geus tungtung naon geus datang ieu mah nya hese mata keur jag-jag urang teh naon ibadah teh nya sok sarerepu geuning ari geus ieu makan tenan pambeget nya kunaon bah teh ka masjid abah talenta yang ka masjid sampean ya geuningan geus naon leumpang ge geus tilu bapa teh cenah naon suku teh nya beberengpeolan panon geus ririakan cenah naon ti gubrakana balong nya keur jagjag mana bah hay keur jagjag ka mana heueuh keur jagjag mah bapa teh cenah naon abah teh cenah naon ieus we teun heueuh mata oge tah kade urang teh keur jagjag kudu naon kudu maksakeun nya da geus kolot mah jang pipi koma dibere nyeri panyakit mah nya bararah yang ibadah ngarasakeun ka nyeri ge nya ha ieu urang sadayana
saeutik-saeutik banyak ieu teh urang dipaksakeun da teh dibiasakeun mah naon he hese pait ibadah mah nya pait ibadah mah dipasian naon komo dipasian naon pasian teu damang panjang uswa teh nya. Nah kitu dina ayat Quran di mah kitu jang pi awalam mu'ammirkum mayatadakru fihi man tadakru waja'akumun nadir. Nah teu masian umur kami karanjeun kapan kami teh geus masian umur sedengkeun karanjeun waja'akumun nadir geus datang karanjeun teh nadir nabi aya nu hartian nadir teh nyeta huis di mana geus datang huis mah ceuk huis teh tong jog jrog teuing nyenti tah geus datang huis tereh naon tereh kaci deukeut tarah ka naon ceuk si bapa teh ieu main huis na jang bapa teh naon ngaliwat kana tangkal jamu keur kembangan murag kembang jamu kana mastaka muhun mangapa padakeun eta teh geus naon geus kolot oh ngipih nu tadina hideung nya tuluy naon kulit nu tadina hareuras kaleker geus naon geus hayang geus tah rek iraha atuh cenah naon elingna ka Allah teh nya geus meujeuhna para sahabat ka para sahabat teh naon matak orang-orang Madinah mah di mana geus usia 40 teh pak tah ibadah teh di nya urang kantenan 40 mah geus naon geus langkungnya pak selangkungnya nah selangkung 40 mah da kowe urang teh nya peulihan keur naon keur ngora sagara di naon di kantunkeun loban di kandungeunana loba tinggaleunana kana jiban ya geus kolot mah urang teh rek naon deui ngadaguan naon panggilan di Allah goreng-goreng oge atuh urang teh naon bu nya ngalaksanakeun atuh nya geus di naon dibere kanikmatan ku Allah teh jama kafir teh jeung bapa-bapana panjang yuswana teh bu kantenan satancan umat Muhammad mah sabaraha hah 1000 aya nu 1050 umat Muhammad kur 70 taun umat satancan Muhammad mah duh paranjang apa royona anana til ardo nah kami naon nah teu ningali jama-jama anu kafir teh kami tengah datangin ka ardo nang kuswa min absya nyeta ngurangan kana ardo teh min ab ropiha tina tungtung jadi kerajaan jama kafir teh ku Allah teh dikurangan ya asal nama panjang geus datang kangjing Nabi Muhammad mah nya nah naon kerajaan apa hum golibuna anjeun naon ngalindihkeun baik ta naon nabi jeung sahabatna anu jadi naon loba naona roba naona wilayah kekuasaan nana sok asalna di Mekah diusir begitu hijrah ke Madinah Madinah jadi kota pertama penyebaran Islam begitu di Madinah kota-kota nu lain taluk jama-jama nu kalapir raja-raja nu kalapir marasuk karena Islam dikurangan kerajaan kafir teh sok Rum tuh ya jin lainna kabeh tuluy nepi ka naon sampai nepi ka Eropa nepi ka urang pan tuh Allah kafir merasakan naon merasakan bisa ngalinikeun padakeun cik Allah tah la teu tetep bahkan kurang balin nabi barikta nabi wa ashabuhu sareng sahabat nabi anu meunang kejayaan Islam. Ke sakali dina hadis muslimah Islam bakal perang jeung kafir perang terakhir sehingga dina eta hadis jang pipi kabeh tangkal bakal nyarita lamun aya jama kafir nyumput dina eta tangkal kecuali hiji tangkal eta tangkal teh ngarna tangkal gorkod gorkod lamun dina batu dina nyarita dina tangkal awi tah ieu muslim jama kafir ieu nyumput di dieu teh bakal meunang Islam
Gorkod ngan cirina jam tangka gorkod teh nu kumaha cina di mana ketebak angin teh syah. Ketebak eta teh. Tah ngan guru sim kuring mah cina cemara cina nya. Kita nate guru sim kuring ngan mana anana gorkod teh. Eta duka ta eta dina ye namanya ta eta ta jama-jama Islam teh kitu bakal dina hadis Muslim eta kitu bakal menang orang Islam pitulung ku Allah. Wa inna ma'unirukum bil wahyi ucapkeun ku anjeun Muhammad kami nyingsieuneun ka anjeun kalawan wahyu minallah lamin kibal lain naon ti bel bahan naon dirina Muhammad nya wa ma yantiku anil hawa in huwa ila wahyu. Jadi naon Al-Qur'an mah bisa ya Allah subhanahu lain tina naon dirina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi was wala yasmu summu doa ida mangdon jeung moal ngadenge jamo torek mah kana doa panggerok sana jangan diberi panging sinan ge ih deg dreg we torek we tong hoy we teu sieuneun ku adab Allah subhanahu wa ta'ala nu torek mah nya ta torek naonna torek manahna nya torek manahna ih digeroan ieu teh di sieuneun ge naon ih nong hoy we dina kasa lahan. Tapi wala imma satum nafmatum min azami rabbika layakulunna ya walana inna kunna dolimin. Lamun kena we seuti kajadiannya nah tina adab Allah pangeran anjeun Muhammad nyararita tangtu nyarita eta jalma kafir teh duh kacilakan abdi teh aya jalmi-jalmi anu do kaiji musyrik Allah kadua ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubay tuluy Ubay bin Khalaf Abu Jahal Abu Lahab dina waktu perang Badar mah kabeh dibusek teu bisa bergerak podar raja-rajana teh pan Ubay bin Khalaf wah ibu hartana loba Muhammad meunggeus cenah lah ngajedog cenah bisi banah hayang harta mah sabaraha miliar ku kami dibere bisi maneh hayang awe pilih kuring teh gegeden rab putra putri kami garelis kop asal eureun maneh tina naon tapi Kangjeng Nabi Muhammad da nya teu naon da geusna eta mah geus tina naon Gusti Allah geus ajaran anu kedah disebarkeun nauhidkeun Allah tah eta kafir-kafir naon teu naon teu nurut tah di mana keuna we aya naon kajadian dina adab nyarita teh duh kacilakaan abdi aya jalma-jalma do kaiji kamu ngamusyrikeun ka Allah kadua ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad wanadou sareng nyimpen kami kena timbangan kalawan adil bu dina poean maka moal didolim ku Allah hiji awak-awakan sanajan eta amal sagede siki sawi aya ibu dong sieun nya sieun ibu teh sanajan ngan ukur mere naon kurupuk hiji ikhlas mah bu ah tingali bu nong poe rebo merek kurupuk tah ka budak naon TK budak TK teh teu boga deungeuna kurupuk hiji aya di naon ditingali ke pamaya mal miskola darotin khairiyah wa maya mal miskola darotin syarroi ya roh wa kapa binahasibin cukuplah buat kami anu naon anu ngitung anu ngahisab moal lepas Allah mahnya Allah maha segala namanya maha uninga Allah maha naon maha ningali majeng sabangsana Allah malah mual aya naon mual aya anu terlepas tiap perkara oke ku Allah reka sayan reka awonan sanajan sarisiki sawi ku
ku Allah bakal dibuktikan, ditinggalikan dina poean ki kiamat. Walakod ataina Musa warunal purkona wadia. Nyatana kami masihan ka Musa jeng Harun karena toret nyeta toret teh anu jadi pemisah antara hak jeng batal, halal jeng ha tong. Ieu mah halal eno, ieu mah haram tah, ieu mah halal mah hinaon tah kunaon ku Allah teh nya. Di basian toret ku toret eta jama-jama umat Musa Harun bisa ngabedakeun mana nu bener jeung mana nu urang ku Al-Qur'an. Nah ieu mah salah, ieu mah bener, tak ieu mah kudu dilakukeun, ieu mah kudu ditagalkeun. Wadiaan sareng jadi cacaang, wadikron sareng pitutur pikeun jama-jama nu tak kitu di kantena Al-Qur'an mah penyempurnaan tina kitab anu sanes. Jabur, Taurat, Injil teh nya disempurnakeun ku kitab Al-Qur'an. Mata ke Al-Qur'an bakal nyapa hatan nya. Nah, paling hebat nama tak baraca bu Al-Qur'an teh nya bu. Rek naon, rek saayat dua ayat ge kuntenan lamun bada salat. Mun bisa mah setiap bada salat teh nya bu nya. Ai urang mah nu karasa ku sim kuring mun keur getol meunang 2 juz meureutong teh nya meunang 3 juz lamun naon keur ngedul teu maca naon tuh setengah bulan teu maca nya ieu teh anu alus mah khairul amal adwa muha wa in qala pangsaena amal mah nyaeta dakwah. Paling hese bu istiqomah teh duh sulit istiqomah mah. Matak dina naon? Dina ayat naon nya? Dina tafsir Ibnu Katsir aya Allahumma rjuknal istiqomah. Dina innal ladina qalu rabbuna la sumastaqamu ta tanajjalu alim malakat Allah taubula ta janu. Dina tafsir Ibnu Katsir sabada ayat eta ahli tafsir Allahumma rjukna istiqomah. Ya Allah, abdi parizkian kana istiqomah. Paling sulit istiqomah teh bu. Soat awabin keur getol mah. Daek. Ha. Tah, di mana geus haroream mah 2 bulan teu salat awabin. Nya, keur daek mah naon? Awabin. Duha keur daek mah menikat ieu keur naon datang ina ngedul asa naon komo tahajud mana nya keur ngeunaan naon komo jam 3 mah nya jam 3 nya panong reka masjid dikenyang ku cicing lah pavana jeung eta heuh teun ge ngarinah keneh eta heuh ciris ku mah entak naon hese naon teh istiqomah teh nya mataknya penta kurang kasa kalau teh istiqomah. Istiqomah paling hese pak, paling sulit yang bibi istiqomah tanya ngadawamkeun matak sanajan sok ngaji tos duhur 3 ayat, asar 3 ayat, maghrib 3 ayat, terus isya 3 ayat, subuh 3 ayat sok cai nu duhur 10 menit padekan adzan setengah jam deui nya eta geus ngotana ngati teh lupa ka sawah. Oh. Cek nu deukeut teh aing teh gandeng ku speaker teh sih. Eta nekat naon? Kaliweur seuneuteun matak tah milih antara eta meujehna tong ngeteun deui. Nya matak marawa atuh jam nya. Ieu teh ulah tong hiteuing. Eta mah hayang naon mengpenggetol eta kagok cenah ieu bapana lah eta deui sababaladon deui eta geun peureun-eureun teh tempo teh jam 2 tah nong geus tah nya matak wayahna diajar urang ibu keur mah naon abi teh carikeun bae rek nyebut ningali kieu inget ka almarhum Mbah Ojo anjeunna nepi ka nangis ceuri
Bah. Dan matak saacana duhur, saacana asar bae jomah geus datang. Kunaon? Ibadah teh urang mah teu bisa. Cik atuh dina cenah ngaraksa waktu mah cenah diusahakeun. Tiap ieu teh tingali teh maca Quran heula ngareseula bae ojo kana sakituna matak dina waktu rek maotna anjeunna dina waktu jam 3:30 ieu teh anterkeun urang ka masjid jame. Jam kujanari istri bah ojo cekeng teh. Nepi ka kitu jang pih ningkat Gusti sing jadi saksi sengene Gusti mudah-mudahan Abah sing teh Gusti khotimah. Ganina teunana tinggalina teh naon kana adan kana itu. Ah ya we Abah kumaha lamun Abah? Nah lamun teh urang mah cenah geus betah di Luseeng. Sanajan cita tah ieu ge moal nyingkah di Luseeng. Diomonganan ngobrol jeung Bah Ojo matak tiap ieu teh aya nepi ka ti magrib ka isya teh aya ayeuna alhamdulillah aya di urang kolot anu ieu teh urang kidul euy nyening getolan bapaknya nyi dedah awabina teras naon eta teh aing ngomong lebah kumaha Abah mah betah cenah di dieu. Eta na dabah teh boga budak teh lain di dieu wungkul jeung di taneuh beureum di lembur pun bojo ngan ukur kenging sadinten dua dinten aib bieu teh geus aya deui bah ti mana euy ti taneuh beureum di dieu mah geus sabara eta ge eta cicing betah cenah Abah teh nyamberin lamun komo lamun anakna nya meureun teu ka ngarasa keberatan sigana lamun dipangnyeunkeun imah di dieu si Abah ditinggalin teh si Haji Salamah awabina teras naon eteunana witirna teras naon kobliyah jeung ieuna Gusti tinggalin teh ini waktu bondak ngaji teh jang pipih kaluar tasbih kieu Gusti ditambah sabara yuswa 75 tahun Abah teh lah tinggal ibadah Abah mah eteun Gusti subhanallah alhamdulillah sekeng geus kolot teh nyontoan wiridan alhamdulillah nepi ka parat wiridan ge dan nepi ka parat taraloba wiridan nya danaon nepi ka panung 5 urang paing ge danaon nepi ka talu urna 5 rek dangtung teh naon anda regdeg ya keun bae sok eta lilakeun subuh mah lila oge nya naon sabab sajalma anu dicing berjamaah tuluy naon bada subuh nepi komo nepi ka meletek mah dijamin cenah jang pih lah teu bisa-bisa ge rek eta we keun bae rek naon rek kitu keun bae lah matak rek naon rek pamarentah rek eteun ge ah moal denge tah dirinya kantenan dua Kang Kolil kitu guru simkuring dina waktu rek sholat teh geus boga naon sampeyan sholat teh geus boga wudu Kang sabar akang mah para Quran teh 15 kali sabulan subhanallah Gusti nah urang cekeng teh pa Quran teh arese cekeng teh nya ieu mah Gusti tah katingali we mainah nya mainah dina waktu ieu katingali cahayaan Gusti nurar resep kana Quran mah ditinggalikeun di alam dunia ge nya urang sareng usahakeun iwal ti dilatih ieu teh kusaha ku urang dilatih nya teu ku urang dilatih malah hese nya tah jam mutakin teh nu sieun ku Allah jeun dina waktu rek nyendiri dina waktu nyepen oge sieun wahum minasati tina kiamah teh musyfiqun sieun tah wahada dikrum mubakon anjanu pang ta ieu Quran teh jadi naon dikir diberkahan ngalungsurkeun kami ka Quran nah nahar anjeun naon ngabalieur marungkir nah nyatana kami geus masihan ka Ibrahim teh dina waktu naon hideung teh samemehna ba balik Ibrahim geus pinter nya tuh samemeh balik ge wakun balimin dina waktu nyarita ka bapana jeung ka kaumna yeuh ieu teh naon patekong teh anu aranjeun naon caralik bari naon nyarembah teh nya
cek bapana teh naon? Kami mah ieu teh ningali teh ka bapa-bapa abdi kieu. Cek Ibrahim bapa maneh jeung bapa Aranjeun teh aya dina sasar anu kacida. Heuh, patekong teu bisa ngomong, teu bisa naon? Bergerak di naon? Kacida sasar. Naudzubillahi min dari matak begitu longsor Kanjeng Nabi Muhammad bersihkeun Ka'bah tina naon Pak? Tekong. Cekapnya menang. Ya, lah. Mudah-mudahan urang sadayana tambah usia kedewasaan waktu utamina mudah-mudahan dina waktu dipanggil ku Allah urang aya dina husnul khotimah. Harapan eta urang eta naon? Puncak cita-cita anu terakhir bukan jadi ajengan, bukan jadi guru, bukan jadi naon. Harapan eta mah saukur yeungkul. Bagus ajengan nu takwa, guru nu takwa, masyarakat nu takwa. Nu paling utama cita-cita keur urang nyaeta puncakna harapan urang la ilaha illallah kabawa maot husnul khotimah. Bajalah maot husnul khotimah. Nya carana ieu teh urang teh keur nyebor keur ngarawat supaya naon? Islam urang teh hirup dicebor dina pangaji jangan mata kamangajian marek ngarti teu ngarti init batur milu arinit teh leh nya hadir lah keun we engke ngarti na mudah-mudahan ku Allah ge dipasihkeun kitu pa nya tutup puasa alhamdulillah sareng akhir majlis alhamdulillah amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma rahmani Yeah.
jangan. Yeah.